Nyai di mana? Nyai orang neneangan. Di mana neneangan Nyi Ucu? Nyai teh ke mana? Kamu enggak tuh Nyi Ucu teh? Apa? Saya nu bapak lagi neneangan. Nah, awak neneangan ke mana Nyi Ucu atuh? Teuing nya teh Nyi Ucu. Kolot. Ka mana atuh Nyi Ucu teh? Ka mana nya? Ada bunuh diri aing mah. Urang teu atuh ieu saeutik ah. Masalahna aya naon? Masalahna aya naon? Teuing teh nyaho nya teh masalahna. Itu neneangan. Ya, apa salah kinanya anu? Ya kawin deui jeng. Kawin naon? Kawin jengke. Kumaha kawin jengke teh? Hah? Bunuh diri mah tangkal leunca. Nahan bro, itu teh. Nahan geura. Nyucu. Ka mana ieu buruan ka dieu ka belah dieu. Nyucu. Ayo buruan teh nyucu. Ka mana teh nyucu teh nya? Nyucu. Ada bunuh diri nyucu bunuh diri tos sok datang ka leunca. Ka mana capek neangan teh tadi kukulilingan. Nyucu teh ya Allah. Oh, itu geuning tuh nyucu teh tuh. Nyai tuh. Tuh nyucu teh. Kercerik meureun. Tuh nyai nyucu teh tuh. Astagfirullahaladzim. Pete bunuh diri aing mah. Aya naon atuh Nyi Ucu teh? Bangun kerja. Bangun keur nyanyi. Teuy. Teu nyanyi asa keur mewek. Nah, Nyi Ucu. Nah, kitu Nyi Ucu teh. Kunaon nya? Sok atuh nyai tanya. Kuceurik naon sih kaku? Kunaon? Ucu kunaon? Kunaon ya teh? Kunarik kan? Malik ada tuh Ucu nama. Ya, kunarik kunaon itu ulah sedih. Kunaon sedih kunaon Ucu? Ya kawin deui urang itu urang Cikowa. Kawin deui lain. Kawin naon? Kawin jeng. Kawin jeng teh. Kenapa aya jeng mah? Saurang kan rapet we. Urang mah nempo dikawin ke di Rapalan. Eta teh. Oh, lain. Kawin jeng teh nu kumaha? Enggak bohong. Kawin urang teh indung ge tapatalak, urang bobokeun urang teh indung nyerekan. Eta lain ya hianat. Malik aing mah hianat. Aduh. Oke, saya ya. Siali geura maneh teh. Aku karasa naruturkeun bae. Bae antepkeun bae. Ada urang mah boyfriend-nya, urang mah sahabatan. Ulah ayo. Naon naruturkeun bae. Udah asek kawin. Melang urang kawin nya kawin ye kawin naon? Kawin jengke kitu. Sok kumaha kawin jengke teh kumaha kawin teh? Oh gitu. Oh gitu lho pangatna. Oh gitu kawin teh. Siap teh. Oke deh. Urang teh nyeri hate. Lain kawin gantung, kawin nari, kawin jengke. Kawin gantung mah nyeri dik beuh gede gantung. Oh, kawin nari mah kawin jengke. Capek. Ini mah kawin jengke, teh capek. Jadi hati si Asep kawin. Aduh. Gusti kan kekosodan ieu nyai urang teh bobokeun ka si Asep teh. Nyeri hati dipangnyandungkeun bae. Coba urang teh anak layak, coba urang teh kumaha atuh malaban urang teh neuleuh si Asep mah ka urang nyeri wae. Ieu kan bae anu jengke mah ngopi panasna anu jengke mah. Urang carekan ku Inung. Eta teh. Kita ngeusa urang teh mung. Ngeusa. Oh banget. Ya Allah. Ada Asep mangnya nah. Teh urang balik judi, geus mabok, aya nyandung. Balik moal, moal balik HP budak. Moal karunya kan bisa dibunuh diri. Bae, nyai kelak dia teh. Nah, ieu jempolna balikeun ka itu. Nah, jempol lagi ya.
Kawana. Heuh, jadi menang mana ya? Sodan wae. Sok-sokan jadi. Kara nyucu. Daripada bunuh diri. Paihan itu. Heeh. Mal dosa. Moal. Sieun dosa. Moal kayak gini juga kita panjar. Heeh. Awena. Awena laki na we ngara bareng-bareng. Urang mah dah yang ka anak urang mah ajen menderita. Sedih. Wah, di mana-mana teuing. Ya Allah Gusti. Sedih. Langsung jadi marah. Urang dicarekan ku indung ngeusan teh urang nya ka anak urang teh panas nyai panas di luhur nyai Jeung babaturan di urang mah. Oh, batur sotik ulah gantung diri. Di sini gemrong di handap celana ada je naik keluar Jadi lompat ka sewa lain lompat ka jurang. udah seperti tah maehan ka aing teh aing teh nyeri hate Nyari hati gitu lompat ka jurang Derek debus. ngeunahan ngomong lain Jadi tiis hate teh. aing teh salah subuh tapi da amarah mah anger dan hayang tenang nyanung si aing doakeun ku Kan aing bae da ueuh duitan malaku nang mah. sama kitu ka aing teh Nang mah atuh jadi aing teh pengupahan tapi ka aing teh Nyai ulah kitu nyai sok nyai sok ka jurang ka jurang. Urang kusulkeun ka jurang. Nyai Yo, si Asep teh balik menang saminggu nya. Aya tatangga beja bebeja nyucu cenanya si Asep poe ayeuna kawin ka urang si Kowa. Ah urang teh hayang bae budak dipiapekeun ka indung. Geus cantik teh ningan eta. Anu lagi jual teh lain. Jadi teh Apa teh keur dirahpalan. Eta si Asep teh. Ceureuk kata urang ceurik amak urang teh ih da mah tadi talak urang teh bogoh keneh urang teh indung ngamak tak geus urang embung urang teh nya Ada timpu keur kawin kitu teh. eta ge ditimpu urang oge nya eta Beunang sukuna nya. teu jadi jengke Oh eta teh. Untung beunang sukuna jadi jengkean beurangnya. urang teh Heeh. amin Sing sabarnya ucunya sing sabar. Diserek bunuh diri pangmelikeun ku urang. eta mah racun dunia racun dunia Racun beurit nya. eta pameulik racun dunia racun Ieu sok kitu lalaki mah nya. Eli. Lamun geus bosan teh kawin deui we leungan nu eceurek di kanu jengke geranya. ada si nang kawinnya Oh, eta moal ah. Keun ada nya eta dedenya eta Amit-amit ya lawan tong Oh, kamari ge dijagaan wae urang ge canang oge. Da bisi eueuh duitan oge da nyeri aya dipangkawinkeun. Heeh, nyeri heeh. Mameh dipangkawinkeun ku lalaki urang heula nu kawin teu lah. Kudu kitu. Mending keneh maot urang mah Eta teh. pada kawin mah nyeri Heeh, bener. Kawin di mung urang maot. Jadi teh katingali si maru jengke teh nya. moal mending keneh maot urang mah daripada kawin deui mah nyeri nya. urang mah da Gusti Jadi mana anak-anak itu teh meureun keur kawin. Lain ari nu kawin teh kieu lain. Aduh ya Allah. Ya Allah. Bersedih. Si loba we caina saemer sugan si Ya nu kawin teh nyanyina teh kieu lain. Hayang kawin win. anu ieu kan lagu geus dahlian bawa anak kumaha poho deui nya atuh kitu teh atuh mawa anak. Oh, bayi hitam. lain Awas hitam naon. kamu tadi undang teh kumaha ningan laguna ninganan Oh, bagaikan bencana. heeh Oh sok kumaha sih. Bagaikan iya. naon ningan tamu tadi undang ningan tak ibatis dahlia kitu Oh, urang jangan kuning. nasib lain eta mah Naon atuh? Lain wae nya nya tada poho di laguna urang masa ingat-ingat nasib urang saso jeung Tamu Isdahlia diundang. Kumaha itu kumaha. heeh urang teh kudu kumaha atuh nasib urang ayeuna nyai da urang teh hayang keneh bogoh keneh asal urang teh Kulo nepi ka bodas tunggu sungkul mikiran. eta urang teh bela aja urang teh Bingung aing mau kumaha mecahkeun ana masalah. urang rek barusan ka anak urang teh nyai kudu kumaha keur anak urang atuh Gusti nu agung si Asep mah teh eling beja ka anak itu Eta atuh teh nya host Asep kawin deui teh nya. aya tatangga ngabejaan ka urang si Oh. Asep kawin poe ayeuna urang teh datang ka teh heueuh di rahpalan urang teh Astagfirullahaladzim. ai ka kawin gablog maraban anak juga majikan teh gablog ge jebol Itu nya, kasih rahpalan. Asep mikir teh. eta teh nya. boga dang panen nyai bisa yang nyahomar teh kalakon heueuh teu Nah, mata ka urang ulah sok disebut panen gote. oh dah Halus kita pakai kawin. nah bukan
anu hayang tenang nak kawin si aing Oh, mah. eta boga bare. Bangga aing Pibuateun ayeuna pibuateun ge da geus eueun tahu pacul. urang teh hayo mana mah kitu. Nah, eta kitu. Ieu kudak ieu penderitaan urang, penderitaan nyai. Aya aprok sok pas Ari ya. kitu teh urang teuing gimana teh bebaneangan ya aing geuning mantepkeun adalah rudak. Urang teh lain hade kalau bikin anjong abak urang teh. Ge di teangan ngadenge leungit mah. Helangnya. Melang. Atuh lima urang jeung kopi ka dieu urang teh mangi. Eueuh. Urang teh subuh di dieu teh bawa naon. Oh nya eta urang teh mau urang jeung kopi da sieun teu kapangih teh eta nya ucuna. Hakan ku serangan. Eta nya ucuna teu kapangih. Teh eling maneh mah. Matakan urang teh tong mah urang jeung kopi we. Urang panon barintit teh dari tipe barintit ada jengkol oge. Tengahna juga Mani kaleci. Hmm. Ya kaleci tengahna ge. Jadi kuae jauh penting. Pantes da nyeri hate meureun. Kurang diiman carekan wae. Udah Udah kudu luar carekan, ku kolot carekan kang ngeusan udah patalah kurang teh. Nah itu teu ngawal. Ya ari si Asep nempo naon kawe itu atuh kurang naonnya lucu. Teuing urang teh nya gelis teh urang atuh. Gelis nya. campur nih. Tapi itu mah jengke, cacing batur mah dalam Oh, jengke nya eta. Pokok ku jengkena beureun da urangna normal itu beureun gotena. Teu boga tingalian bareng itu mah matana. Lain jengke teh nya ucu ge mah teh kawin deui. Amung dibeli-beli cenah. Oh, Oh, da itu mah loba duitna Oh, eta beureunan. teh. Beli laki amit-amit. Kade ka nangnya mi HP sia kade eta. Eueuh dagang teh mah beger manehanana Da urang urang gitu. Hate masuk seblak. Nyeri urang teh. Nya hayang sebelah urang bisa sebelah. Jadi nyeri di hate urang teh nyeri hate. Nyeri hate urang. Nyeri moal beunang di kubaran kajen tutumpuran saya gitu Akas anu ceug aing Mending mah talak. Pekeun serahkeun talak 7 sakalian. Talak, urang kan talak. Talak. Oh. Daripada Ieu dinyerikeun. sok mawa bedog si Asep mah urang teh mung, urang teh kumaha atuh nyai. nya lamun itu mau bedog cucu mau suluh pan jadi Oh. olahan suluh si bedog teh. Oh, gitu. Heeh, mau suluh we takang naon kitu. Maan bedog geus mau suluh nya ucu teh. Lamun balik teh nya. Marahankeun sulung Nyai mah urang enak teh dog mah. kumaha eta mah talak ka salaki ngolona atuh urang teh. Ngolona. Heeh. Euy atuh kumaha tuh minta talak ka salaki. Oh, coba urang mah teh pendapat sok Ya, nya urang eja Urang mah teh nya urang macan pernah ke alaman ngomong ke alaman urang kan Yang mana nyanyi minta Rosita. talak ka salaki, tah urang teh dang sing geulis. Heeh. Tah. Lipen suganang kabeh dilipenkeun. Heeh, jeung irung-irungna. Heeh. Udah namlo. Heeh. Tah, baju seksi sakieu tah. Heeh. Udah gitu. Oke gituan. Nah, kami teh minta talak. Heeh. Pan kan si laki teh nah make minta talak. Ah urang mah mung hayang ngarujuk deui. Mung urang mah hayang ditalak. Pan maneh teh geuning dangdan mah geulis kan kitu. Oh. Jadi moal nalak beureudak. Oh, Mah urang teh hayang ngeusan. Maneh mah urang teh kieu hayang ditalak. Urang teh lain Ari nyai teh cager teh. Teuing ieu Aduh, mah ari teh hayang kieu. Ari hayang ditalak mah kieu we urang teh beulieur make cangcut ku tanggeus. Oh, mun hayangeun. Oh, ih gila maneh mah jiga orang gila. Atau heul gituan teh si Asep mah. Salah keneh wae deui nya. Urang macam pernah ke alaman. Pengalaman ti budak keun bae ti budak sok kumaha jalan-jalan sok. Kumaha nya? Semuanya. Sok mikir heula sih. Yo, kumaha lamun kieu nya? Kumaha si Asep teh meureun datang. Yang dahar para baheula ku urang teh nya. Uut. Tong ku kejo heula bisi ngapel. Olok urang teh nya bari dikieu-kieu nya. Heeh. Ah, Kadagorkeun huluna heueuh. urang teh kitu nya. Asal geus biasa suka beak batak kitu nya urang teh kelehan maneh kitu nya. Dagorkeun huluna urang lucu. Maneh mah ka aing jeung teu ngadukung. Kumaha atuh urang mah ngadukung neangannya nya. Urang teh neangan apa-apahan wis kakulon kawetan ka Moal ngabot kira-kira naman talak. Moal si Asepan geus boga nu jengke kain. Bosen nyai urang teh bosen dipangmayankeun, pangmabokeun, Eta ana teh. jeung nyanung, urang teh cibahing teh keunah moal. Ya moal atuh. Da duitna we nu ngeunah maladang main meureun. Tara mere Oh eta teh. tara meunang kita kawin ka perinceusna hege kawin eta perinceusna teh. cek urang kawin ka bapak perinceusna cek urang teh pan mung nya teh Eta kumaha maraban budak ai ana mah rek ieu we urang mah datang teh rek di Paraban nya heula urang teh nyarek dioloh heula bawa ka Amil teh nya Amil badamian nya Amilna saha ayeuna kesra Amil An. Teuing Amil saha ayeuna teh di ditu teh Amil teh Amil Agus. Amil Soli. Amil Soli, berarti Amil Soli. Oh, si Soli ya nama Amil. Oh geus lah Soli jadi Amil. Iya si Soli. Ngamilan naon eta si Soli? Ngamilan. Ngamilan. Ni cucu. Tuh.
Urang teh nya ngeusan, urang teh urang mana mah urang Gusti capek hate teh kudu maaf. Aduh. Sedih aja sedih. Jangan lupa subscribe ya. Rio Ebo.